Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Khaira Maulida Prayudi ti kelas 8F. Didi abdi ngadamel video prosedur nyaeta abdi ngadamel tuangan khas ti Palembang nyaeta Mpempe. Sim abdi didi bade ngauningakeun kasadaya bahan-bahan, alat-alat sareng cara-cara kumaha ngadamel Mpempe. Penasaran kumaha videona? Yuk tengetkeun videona. Wilujeng nyaksikeun. Laos bisa. Mantap. Rasanya apa? Ah, mantap. Oh yes. Kumaha cara-carana gara rampil kan? Rekomendasi lagi. Alhamdulillah sararae. Yuk, orang cobian di bumi, mugia manfaat kanggo orang sadaya. Hatur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.